Erang talian. Aing sieun ku pamamas euy goblok. Sieuneun bongan disunatan deui mah atekna. Geus pondok cenah mah yo. Geus pondok. Ngerti anjing. Dek, cekelan dek. Tiluan. Nah, Dia bawa gunting jukut lagi dirawat. Mau gunting jukut. Di laun, di laun. Sok di laun. Eh, om, om, om. Si Omang geus pesen. Mana talina? Oh. Oh, sok mau yo tah. Parasotkeun mau yo. Parasotkeun. Ah, sieun anjing. Ka mana mau yo? Aduh. Ayo. Sunatan heula ame daekeun bubutuh goblok. Anjing cacang anjing. Sieun dipotong deui sieun pondok anjir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, guys.